bade nampilkeun drama anu judulna Stop Bully. Nepangkeun Wastadi Maulidah Ajeng Beki Sayun Ninja salaku Bu Indah. Nepangkeun Wastafri Nur Aulia salaku Neneng. Abdi Vina Satria Putri salaku Dewi. Abdi Puspatria Rianti salaku Ocha. Abdi Kalista Putri Angkurina salaku Silvi. Abdi Anindya Rafifa salaku Pipah. Abdi Miftahul Jana salaku Iis. Abdi Azrina Sara Putri salaku Ting Ting. Boleh tuh, bari ningali tas branded. Setuju pisan sekalian buat bahan post di IG. Tingalikeun aya si Titin tuh. Rasolna katinggal parantos sekolah pisan. Hahaha, mata ngarakeun. Mana tuh geus kerjakan tugas acan? Can sama tuh kerjakan bebarengan wae yuk. Hayu atuh gaskeun. Gimana? Di perpustakaan wae. Oke, gaskeun. Teu hade pisan leres kasihan pisan. Ka dia. Sapatu anjeun oge tos untuk kitu. Nah teu ngaros isin. Punten, ulah kitu ka abdi. Eureun, teu ka gitu ke manehna. Leres, teu pantes pisan. Naon sababna marene kitu kanjena? Mana ngabela si Titin? Eta sanes hareuy, eta mah ngahina. Bercanda we. Bercanda teh langsung seri, sanes nyeun batu ka sedih. Nah, kitu. Ibu. Tadi anak jeda ngahina Titin. Aya naon ieu barudak? Titin sering diejek, Bu. Kalakuan kitu teu pantes dipigawe. Punten, Bu. Sakola teu silih aja ngajar. Ulah ngahina sasama. Jatuh, maneh minta maaf. Punten Titin, abdi kalepatan. Moal ulangi deui. Punten. Nuhun, abdi ngahampura. Nya kitu kedahna. Sing akur sadayana. Titin, hayu urang temenin. Hayu temenan urang temenin. Iya, abdi oge nyesel kamar geus ngebully. Hai Titin. Hai, aya naon ya teh? Titin, urang rek minta hampura soal kamari. Iya, urang nyesel pisan geus nyieun maneh sedih. Hampura ya, urang pas sakudu ngomong kitu. Nya, kumaha teh abdi sedih pisan sama maneh. Hayu atuh urang ke kelas bareng. Hayu. Yuk. Pesan moral anu bisa dipetik tina ieu carita nyaeta urang teu meunang ngejek atawa ngarendahkeun batur sabab bisa nyieun hantena ka nyeri. Sabalikna, urang kudu silih ngahargaan, menta hampura lamun salah, sarta jadi babaturan anu hade pikeun sarerea. Sakitu wae dari kelompok urang. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.